Ah, ngopi lah. Ngopi ah. Ternyata begitu ngelo sok bayar. Heeh, kuduna mah. Kopi tah jeung sampe. Nah, kadewa. Aduh, si Abah euy. Polan, polan bah sampeuna. Jeung jeung. Heeh, sok ah. Ah. Mantap. Ulah carana mah hideung. Heeh. Nah, cau tah. Hei. Oh. Kanten. Heeh, dikucak heula lah. Kucak heula. Geuning dieu ditempo we kalapa teh kepluk we. Kucak heula. Heeh. Mah aya tuh. Ditanya wungkul da tempat ngagoler di handap. Komo mun gebring tangkalna. Nya ulah si rontok gitu. Geuning gebring tangkal mah murmut kabeh. Jeung baralak-balak narangna urang rugi. Karek kudu ditempo geus murag. Heeh. Eta mah duka salapan geus sulap. Kapan arek murag? Hai geus geus nuku. Dia heula geus nuku di handap tah. Geus jagoan. Daripada nyawa melak lauk 10 kintal melak. Barudak di itu di Jawi GB. Melakna teh 50 kilo. Diuseupkeun, diborongkeun. Oh, useup borong teh mah. Borongkeun. Lain ngelo lauk. Lain. Borongkeun. Wani sakieu kop. Useupan. Lamun ngelo lauk mah lebat malayar. Mending kira gitu, mending tah pada yaya. Diborongkeun. Ngan dibere diborongkeun teh dibere waktu teh. Waktu sabulaneun kitu. Henteu, sabulaneun kur sampai sapeuting. Sampai sapeuting. Anjeunna teh isuk kitu deui nya. Teh hargakeun deui. Tah pamana teh mah ayeuna ti isuk nepi ka peuting. Tah isuk mah beda deui kitu. Minta teh mah ayeuna tah ka peuting teh turun 500. Yaya ge peuting-peuting. Yaya ge 500 borongkeunna teh. Eta teh. Di mana? Bararugu sagentaleun pare euy. Di mana? Tadi nya di sawah. Tah dina kebon di dinya geuningan. Aya 20 batang. Beh hilir. Sama aya 20. Bisa. Nu yaya. Nya lega atuh nu yaya mah. Lega kan yang urang ieu sakotak. Nya ari perimangkeun nya ieu mah nyaho gede ieu. Urang mah ngalamunna rek kabeh jeung katongos. Tilueun ieu teh tilueun balongeun. Tadi itu mah si Nemo geus gawir. Yaya teh dua. Ngan eta Nur Paidin kakeum ya kumaha kai urang pokona beres tengah kintal. Oh ngan cenah aing mah rugi cenah. Ngaborongkeun lauk cenah nguseupeun. Ke pasar kalodo. Pake mopokan cenah beak duit teh 500 teh. Aing mah cenah kalebuh. Bari jeung kagaringan teh. Heeh. Arek kalodo atuh. Lapura keneh ti urang teh pangangonan. Aing mah kalebuh cenah. Abah. Anu urang bukan ganti deui urang keur balong mah. Heeh. Urang mah normal tuh. Normal cai. Cai cenah susukan teh. Ingin cai keras, air keras. Kan urang oge katampung dia mah kabeh ti tonggohna ti lebakna mimitina air berasina teh mungkin caina teh kudu 2 meter ya. Atawa ti lawang gitu tah tok meter ge. Ari ieu ge normal cai mah di dieu ge. Beunang kabeh kita ieu teh ti nyusu teh taraleungit. Ka jamban teh. Eta mah. Ngan Wah, ieu urang mah abah jadi sebutkeun lamun disebut air deras teh lamun sakaliung teh sakalung di geret peret mah ngikot cai ka laut ka situ nyosong. Air deras. Di anu urang nyarekan wae awe. Sok lamun nyarieun mah euy rame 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 kayak nu dagang ge di dieu lah. Aing mah moal kudu meuli meureunan. Sok carek dagang di dieu mah. Bah. Bah. Lamun ka umuran ku abah teh nu jalan teh ka dieu aya. Bogo urang teh ngarep jalan eta mah da. Ngan ti tonggo ti ditu. We urang mah lamun aya keneh umur mah. Geus aya. Lamun didukung ku jangan jadi wae. Dana desa nu ayeuna nu 240 urang gubernur. Gitu gitu. Gitu. Wang pakai jalan terus. Lego. Ayeuna anu 10 kapuluhan Sungai Mulia eta ka ka dieu ka ditu. Anu kapuluhan Sungai Rasa ka dieu. Insya Allah dua lamun ini dua Bosen eta sampah. Luas. Kan Luas. Luas. Mah. Ayo milih eta anu hipu tah ledok. Tah. Kamari mah eta teu ka dieu. Kalau geus godang keur meujeuhna atuh, keur meujeuhna karicuk keneh. Ini ada bergobong aja atau di ruang atuh. Untuk di kolam. Duka iku anak incu mah di dieu engke. Karena mah parani. Dan sama kita jalan anu mah dalam murta ka mana nyerempet. Bukan saya jalan motor ge kudu asal-asalan. Lamun umur orang 20 tahun deui.